Assalamualaikum. Tepang deui sareng ibu ini dina pangajaran bahasa Sunda di kelas 1. Kumaha hidup sadayana dararamang? Alhamdulillah, mudah-mudahan arurang sadayana dipaparin kesehatan, lajeng deui tetep semangat ngajalankeun aktivitas sadidinten. Tah, minggon kamari hidup tos diajar materi ngeunaan huruf vokal dina basa Sunda. Cobi, aya nu masih emut, aya sabariji huruf vokal dina basa Sunda teh. Leres, aya tuh 7. Huruf vokal dina basa Sunda aya 7, nyaeta huruf A, I, U, E, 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 sarang huruf O. Hidup oge tos tiasa nyeratkeun huruf-huruf vokal dina basa Sunda. Tah, kangge materi dinten ieu nyaeta ayeuna hidup bade diajar nyatet kalimah, ya. Diajar nyatet kalimah. Tah, di dieu dina layar peku hidup tinggal ibu gaduh kalimah ti nomor 1 dugi ka nomor 5. Tinggal kalimah nomor 1. Abdi kelas 1 SD. Lajeng kalimah nomor 2. Abdi sakola di SD Almasum. Kalimah nu katilu, sakola abdi bersih. Kalimah nu kaopat, bapak kapala sakola. Lajeng kalimah nu terakhir, kelas 1 palalin. Tah, tugas hidup pancen hidup di bumi nya eta nyalin kalimah nu aya dina layar kana buku tulis tanapi kana buku tugas. Tah, kahartosnya ibu yakin hidup sadayana tiasa ngerjakeun naon anu ku ibu ditugaskeun. Tah sakitu wae kangge dinten ieu. Ibu cekapkeun wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.